الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الذي رفع السماوات بغير عمد اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على الروح سيدنا محمد في الارواح وعلى جسده في الأجساد وعلى كبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ وَقَالَ أَيُّضًا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ وَقَالَ نَبِيُّ اللَّهِ sallallahu alaihi wasallam arrahimuna yarhamhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama hadratul kiram pangrasana kiai pimpinan yayasan al murjani tuh nami awalna naon hilap deui oh alhamdulillah tos tarurun tadi awan tadi hujankeun sesa hujana we katanya hujan al murjani ayeuna pamugi mantena sing disehatkeun sing langkung-langkung diberkahkeun sing panjang oge yuswana dugikeun ka akhir zaman kabeh geus mararaot sesa sorangan we bingung sang hayang kumaha jadi kubur teu terus diaminan ku kabehannya. Oke, anu ku pribados dipihormat Bapak Camat anu sami hadir sareng reng-renganana. Oke, Bapak RW, Bapak RT nyonong, Pak RT nyonong. Oke, sadayana guru-guru kasepuhan, ustaz, ulama, kiai ajengan. Pamugi salamina Allah ngajaga, ngariksa, ngaberkahkeun dina sugrianing perkara. Nah, amin. Alhamdulillah. Ayo nunggu merah lanjut ke puji kasempurnaan puji sadayana kagungan puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis kullulillah sadayana puji mah kagungan kade entong diaku pang-pang nama anu kaopa aya puji hadis ala hadis makhluk aya kadangkala na sok dipuji ku makhluk saur para ulama ahli tauhid ahli ma'rifat kade sadayana puji mah kagungan Allah tong diaku buru-buru lamun aya anu muji uwihkeun ka Allah ku ngucapkeun alhamdulillah si teteh mani geulis kalah kasih dah
Alhamdulillah. Nah, itu bari nyabak irung terbit. Gitu kan. Buru-buru uihkeun alhamdulillah. Gitu. Kartos, Bu. Sadayana puji mah kagungan makhluk mah nu aya oge pupujian gelis ku gelisna gumelis kasep ku kasepna guma pinter ku pinterna gumin asa aing panggelisna asa aing pangkasepna asa aing pangpinterna asa aing pangajenganana asa aing pangulamana asa aing pangpinterna asa aing pangbisana teu sadar usik Malik sugrianing perkara makhluk aya nu ngersakeun nyatana Gusti Allah pinter dipinterkeun kasep dikasepkeun geulis digeulis kitu bisa dipisakeun darma wawayangan bae urang mah ngan usik Malik hakikatna anging Allah tong diaku kitu tah kahartos sadayana alhamdulillah palinter urang dieu mah euy geus atuh ari ngartos malah sakitu we heula da percuma diteruskeun oge ngaji da atos ngar kitu teh ngartos teu teh henteu neh ngomong jeung ngaji jeung nu teu ngarti-ngarti mah percuma diteruskeun oge teu ngarti geus ah bubar naon sabana iya tumpeng saumur-umur urang mah ieu disuguhan tumpeng bener loba ieu susah loh keur saha ieu heh keur pa ustad pamajikan age ka karadua ieu loba ieu mah kudu meureun tujuh pamajikanana sape amin ah. Solawat sareng salam pamugi salamina urang limpah curahkeun ka junjunan alam sayidul wujud makhluk ya. Nyatana sayidina wa maulana Muhammad dina kitab kifayatul adkia ditetelakeun didinya laulaka lama kholatul aflak lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad Allah muarek nyiptakeun sugrianing perkara makhluk anu lahir anu batin anu badag anu leutik nu karasa jeung nu teu karasa kabeh eta aya termasuk urang moal diciptakeun lamun teu diciptakeun Nur Muhammad berarti Bu berarti Pak hakikatna urang sadayana percikan tina Nur Muhammad ceuk kolot mah lamun hayang balik ka asal mulih ka jati mulang ka wayahna nur anu aya dina diri urang kudu dibadagkeun carana ngagengkeun maca solawat paingan sur kanjeng Nabi sing saha jalma anu maca solawat ka kami sakali maka Allah bakal maparin rahmat 10 lamun mah daek maca solawat 10 kali unggal bengi unggal dinten maka Allah bakal mapan rahmat 100 lamun mah istiqomah lain ngan saukur 10 ditingkatkeun 100 maka Allah bakal mere rahmat 1000 ditingkatkeun urang istiqomah sadinten sawengi 1000 saur Allah nah jaminanana saur kanjeng Nabi lam yamut hatta yubasyara lahu bil jannah moal waka dicabut ruhna eta jalma satungtung can ditempokeun tempatna di surga para ulama netelakeun yen surga teh lain ngan saukur di akhirat kungkul bahkan di alam dunya keur hirup ge ku Allah dibuktikeun surga teh kasuksesan kaberhasilan cita-cita anu tercapai eta ge surga lamun mah cita-cita orang tua hayang boga anak soleh ejeng soleh moal waka dicabut ruhna kolot satungtung can nyaksian budakna sorangan sukses soleh ejeng soleh wayahna istiqomah 1000 kali sadinten saweng lamun mah cita-cita hayang boga apan sasapuluh moal waka dicabut ruhna eta jalma moal waka dimautan catungtung tercapai heula cita-cita boga apan sasapuluh
Lamun mah ajengan pemilik yayasan di dia hayang boga pamajikan 2-3 komo wayahna ajengan kudu istiqomah sapoe sapeuting sare bukal moal waka dicabut sia ajengan ruhna satungtung cang laksana boga pamajikan 2. Amin. Saha bojokna mah saha? Nah henteu amin. Loba pi omongeun. Ma, pi omongeun sote lamun teu boga ilmu. Pi omongeun teh lamun teu boga harta. Kitu. Pi omongeun sote lamun can jadi nu gelo. Lamun mah teu boga ilmu, lamun mah teu boga harta, kudu gelo. Makana bisa nyanu. Makana si bapak normal keneh mah. Paingan can nyanu-nyanu. Ulah. Tak iya mah janji di Kanjeng Nabi lam yamut hatta yubasyarallahu bil jannah moal waka dicabut helaruh nasa tungtung cita-citana berhasil isi komah wai ajengan sare buku ngalkowe solawat insyaallah kumaha tu sena si mata bojona wayahna istiqomah oge sarebu sekali nya sarebu unggal poe istiqomah ngadoa Gusti Gusti caroge abdi entong seuna nya ta malaikat bingung mah susuna eus datang ieu susu patayat muslimat kan tos eh patayat serius wah soalna aya bu kamari di Garut aya nini-nini kawin jeung santri. Eta kubah ja nini-nini kawin jeung santri jeung pamuda seneng. Eh naha da isukna langsung jengker. Diotopsi ku polisi sing horeng kapangi. Jengkerna teh karacunan nginum susu. Nginum susu. Kadaluarsa. Kadaluarsa atuh nu nini-nini. Makana ieu nanya heula ieu. Susu nini-nini lain ya. Ayo balik di dia jengker deh. Ah mau tewani. Ya. Mualah. Nah gitu. Lanjut ke. Tak. Ieu teh kalarasan sejak tadi manwatakriman limaulidi Nabi sallallahu alaihi wassalam dina kitab Madarijus Su'ud Sayyidina Abu Bakar netelakeun dina kitab Madarijus Su'ud halaman 15 mangga buka saur Sayyidina Abu Bakar man azoma nya maulida Nabi sallallahu alaihi sing sahabae jalma anu ngagungkeun ngamulyakeun kana kalahiranana Kanjeng Nabi nah iki fil jannah bakal bukti engke di akhirat bakal ngabaturan kami seuna di surga alhamdulillah mudah-mudahan ieu urang ngumpul ngariung dina ieu tempat sejak niat ngamulyakeun kana kalahiran Kanjeng Ro makana engke di akhirat bakal dibaturan ku Sayidina Abu Bakar amin alhamdulillah tah kitu lanjutkeun kieu yeuh ngaji kolot we ngaji kolot ma tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacat-cacat ngamulyakeun ngagungkeun ulama atawa ahli warisna Kanjeng Rasul ku Allah bakal diwaris ku perkara anu moal ka hati ku akal berkah hirupna dunya bakal tepikeun ka akhirat pak ti Kuningan teh pak aya hiji keluarga sareng masyarakat ngabringkeun murang kalih namana mama sobari ngabringkeun ka ditu ka Madura sanama santren singkat cerita ditampi ku mama Bangkalan ditarima sana euy ngaji teh sing betah sana hidup ngaji di dia wayahna entong waka hayang balik sing betah di dia jiga ayeuna mah urus heula doma sing lalin singkat cerita ibu Ramana bahkan tatangga barayana anu ngajajab uih deui ka Kuningan
Singkat cerita bu, pak, 12 tahun ibu Ramana bahkan ngajajap deui ka Madura. Sampai na di pasantren unyukan ka mama bangkalan, mama manawi di widian murang kali abdi seuna bade dicana kuwi naon sababna masyarakat peryogi ku ilmu, masyarakat butuh ku ilmu, kumasur mama bangkalan saha seuna budak anu ngaji di dieu teh sobari seuna mama aing mah sarila ieu asa can pernah ngawuruk ngaran budak sobari. Kumaha saur sepuhna? Mama, abdi teh ieu saksina bojo bahkan masyarakat wargi-wargi ngiring ngajajap ka dieu. Abdi teh teu nitip ka mamana. Ka dieu, mama. Atuh deseuna aing macan pernah ngawuruk ngaran budak eta. Singkat cerita tiba-tiba aya Rois mana. Roisna santri sumpring ngaharewos ka mama, mama. Manawi seuna? Da kapungkur teh aya nu nitipkeun murang kalih ngaos ka dieu tapi da tara ngaji. Nah, ada sadirintana teh senaya di gunung, aya di leuweung. Ngurus doma. Alah sia. Cik atuh sedekat, digali ka ditu tingali. Ajak cenah ka dieu. Singkat cerita dijemput ka gunung, kurunyung teh sumping ka pasantren koceak ibu Ramana. Mama, ieu cenah murang kalih abdi teh. Alah sia. Saur mama bangkalan cilaka ieu jauh-jauh di Kuningan ka Madura hayang masantren balik hayang boga ilmu sabab masyarakat peryogi ku ilmu tapi ieu naha teu pernah masantren teu pernah ngaji kalaka ngurus doma jang cenah ka dieu cik calik heula ka dieu ujang nah ari ujang tara ngaji kumaha saur mama sobari nuju alit keneh. Mama, hapunten. Da mama seuna kapungkur di saat mama nampi, mama teh nyangem sing betah di dieu entong hayang balik. Sing betah di dieu wayahna seuna jig ayeuna mah urus heula doma sing lalin. Tos nyangem kitu teh mama. Jang geus ngarit balik ka dieu ngaji, geus ngangon balik ka dieu ngaji. Mama teh nyangem kitu. Alah sia. Sabar hal ilah sena ujang ngurus doma di ditu manawi mama 12 tahun alah sia 12 tahun masantren sapinah ma apal jurumiah ma imriti ma apal alfiah ma apal ujang ari hidup kumah sapopoe di ditu dahar sur mama sobari alit punten iya konsentrasi kupingkan sadaya mama. Abdi saaya-aya we di leuweung anu aya-aya bebeutian sareng pupucukan. Alah sia. Ari hideup kumaha jang sare di ditu? Abdi seneng ngademal saung mama nyaung-nyaung. Alah sia. Geus atuh seuna ayeuna mah kieu. Wayahna entong waka uwi ibu jeung bapa antosan heula sewengi enjing sareng keputusanana. Singkat cerita, wengina mama bangkalan ti pasantren lungsur ka laut, nyiuk cai di laut saemuk. Singkat cerita isuk-isuk sabada duha kumpul di madrasah. Sok cenah bapak, ibu ieu cenah anu bade ngajemput cenah ieu. Kumpul cenah sadayana di dieu di madrasah. Ujang cenah sok calik di dieu di payun. Geus we ieu keputusan ayeuna mah keputusan teh ieu. Wayahna ieu cai inum heula ku hideup. Lamun karasa na amis alhamdulillah. Berarti hideup ayeuna keneh bisa balik jang jeung inung jeung bapak. Tapi hampura lamun karasana ieu cai pangset sia tong mikir hayang balik ayeuna keneh ku aing dipencit bari ngagorelkeun bedog sok jang inum eta cai diinum bismillahirrahmanirrahim uyos ngaleut heula uyos alhamdulillah cai herang ari cai herang teh barokah cai barokah cai murah. Bismillah. Cai murni. Cai bodas teh cai murah. Tos. Kumaha cenah jang karasana? Heula teh jaman keur aun uuruturan oge cai laut mah pang.
kumahasana jangkarasan eta cai. Bangset mama. Geus boseng hirup sia. Sakali deui inum. Diinum eta sakali deui. Mumpung loba anu lalajo mah. Selamat menyaksikan. Bismillah. Alah, seger mah. Koyong ngaleueut mah. Kumaha sanajan ayeuna nu kaduana? Ngabedeg eta Mama Subari. Kumaha sia karasana eta cai? Mama Subari alit. Pa. Pa. Naon jang sejeung ku papa-papa seuna? Angset mama, eta Mama Subari ngacungkeun bedongna geus bosan hirup sia. Da tadi lamun karasana pangse bakal dipeun. Lamun karasana amis jigburu berabal balik. Geus bosan hirup sia, eta bedog diacungkeun. Inum sakali ieu mah geus terakhir keputusan. Inum sakali deui. Bahaya susu. Ma? Perjanjian lamun amis jigerabal. Berarti nitah balik ka dewek. Aing saumur-umur ngaji di nitah balik ya. Geus ayeuna keputusan jang anu terakhir inum deui eta cai. Mama Sobari mun pahampura teu wantung ngaleueut eta cai. Malah ka nyodorkeun mastakana ka Mama Sobari bari ngagabruk kana pangkuanana. Mama. Atuh ari pangset mama mama kumaha da pangset mangga mama nyanggakeun ti korogorokeun beuheung teuteukeun tangan teu kitu mangga mama abdi rido pencit wae mama abdi mama Sobari ngalungkeun bedog langsung diusapan eta mastakana mama Sobari tak sia ujar. Geus ngaji jeung aing mah sakitu. Aing ridho ka sia tah eta anu mahalna mah, Bu. Eta anu mahalna mah. Beral sia aing ridho ka sia. Jig tepikeun agama, lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset. Tong wawanianan sia ngarubah jadi amis padahal eta teh pangset. Tong wani sia ngarubah jadi amis padahal eta teh pangset. Amis mah tepikeun amis, pangset mah tepikeun pangset, tong ngarubah jadi amis. Anger pangset mah kudu ditepikeun pangset, pahit ditepikeun pahit, haram ditepikeun haram, teu meunang dihalalkeun. Anger hukum nabang emok mah haram teu bisa dihalal. Bahaya nu seuri ieu. Keur aremok ieu. Aya di dieu nu kana Bang Emok aya. Aya. Astagfirullahalazim. Teu karunya-karunya. Ka salaki ka nyuta tepi ka heran. Aduh, beak gajina pake nyicilan ka Bang Em. Bari jeung Emok kararumpul. Aku berjanji. Aing geuleukeun Bang Emok. Nasib mah eta calawak. Ka Bang Emok kitu mah. Mah kudu ditepikeun haram. Teu meunang dihalalkeun. Anger hukumna haram, hukumna. Anu masih keneh ngimaman udud keneh mah haram hukumna. Saha dia anu sok jadi imam udud? Hah? Haram eta teh hukumna. Teu meunang dihalalkeun, haram mah tetep haram. Mah aya keneh ngimaman udud pareuman heula. Udud pareuman heula. Manya keur ngimaman udud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Nu kitu teh haram. Nu ngimaman mah pareuman heula. Tah kakara lamun dipareuman heula halal. Hadirin nipu ajengan kitu tah. Sina goblok ieu. Ajengan teh ngabahas mah nya sana ieu NU padahal mah bareuki keneh ud. Kitu. Hampura ajengan hampura. Kitu. Lanjut ke
tepikeun si ajang anu haram mah tepikeun haram tong dihalalkeun, pangset mah tepikeun pangset entong diamiskeun. Singkat cerita Bu, yeuh geulis santri kabeh santriawati santriawan yeuh sabadana uih Bu. Data pernah ngaji diajarkan alip-alipan salamar-lamar acan kita. Teu pernah kalakah ngurus dong. Bahasa Jawa na doma teh wedus. Makana pasantrena disebut pasantren Ciwedus, mama Ciwedus, Cilimus di Kuningan. Apa yang terjadi? Masyarakat Bu, Pak, yo. Apalna teh masantren atuh murudul anu ngaos? Iya, ya punten. Barokah khidmat kan jadi guru sanajan teu pernah diajarkeun alip-alipan acan, can pernah diajarkeun kitab salamar-lamar acan. Mencetak santri anu sangat fenomenal bahkan terkenal ka walianana. Santri anu opat teh di Garut anu kahiji. Kahiji mama keresek Garut, kadua mama Banjar, katilu mama Kudang Tasik, kaopat mama Cimangu Tasik. Mama Cimangu Tasik gaduh murid anu gentur. Punten Bu. Judulna teh tong boboraah ngamulyakeun ka Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun khidmat ka ahli warisna ka ujeung ka ajengan, ka ulama, ka kiai. Ku Allah bakal diwaris perkara anu moal ka hati ku akal. Berkah hirupna dunya bahkan tepikeun ka akhir. Kumaha berkahna? Mama Sobari teneng geulis. Setiap muka kitab jadi bisa maca, muka kitab dia jadi bisa maca, kabeh jadi bisa maca. Barokah khidmat kanu jadi guru. Maka nakade ieu keur para santri, keur jamaah, barokah mah lain tina hasil ladang ngaji, lain tina ladang ngapalkeun, lain. Tapi barokah ilmu hasil tina khidmat kanu jadi guru. Kade. Yeuh. Tong boboraah ngamulyakeun ka Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun ka ahli war, ka ajengan, ka ulama, ka kiai. Ku Allah diberkahkeun dunya na bahkan tepikeun ka akhirat. Amin. Alhamdulillah. Kade eta sia kitu. Ngeunahan ieu teh sonat duk alhamdulillah. Mana tukang sona aya? Aduh, raoseun Mang ieu sona Mang raoseun. Alhamdulillah urang doakeun tukang son sing asup ka surga. Amin. Jeung son-sona mah. Ya. Mehengke sepi di ditu. Alhamdulillah. Sabaraha hiji pamajikan mah? Hiji. Usaha unggal peuting pamajikan anger hiji. Siap. Kunaon mang hiji wae sieun ku pamajikan? Cilaka sia mah. Da sieun mah ngan ku Allah teu meunang ku salayan ti Allah. Batal sana mang sahadatna oge. Makanya di alam kubur hampura mang lamun mang disiksa. Naon sia-sia pamajikanana beut hiji? Gusti. Hampura abdi teh sieun ku pamajikanana disiksa siapa? Beuki kuharap. Musyrik sieun ku pamajikan mah sieun mah kudu ku Allah. Bleh sia mang disiksa. Terus bebeakan. Makanya tambahan deui mang pamajikan. Nah, Bang. Siap mah? Tuh, nah jadi gideg tadi umuk. Buah aja di dia bojona aja. Kes mang, tong hayang nyanu. Tong hayang nyan. Yo ke para ajengan yo. Tong hayang nyan. Ken bae sing ikhlas mang, sabatai. Nya, istiqomah. Tepikeun ka akhir hayat. Da sabatai engke oge bakal asup ka sur. Mang, yo, tukang son, ini orang nyeramahan tukang son, yo, siap. Di akhirat mah, mang, keur lalaki ahli surga mah, yo, ku Allah ge bakal dibere pendamping 70 bidadari, 70 bidadari siapa, mang? Mang, per bidadari susuna 2, dikali 70 siapa, 140 nenek, unggal poe manten nenek. Eta bingung sare aing di dieu susu di dieu susu. Mang di surga kan pak ya bahan paeh deui kagencet nenen. Geus weh. Naon si ibu jeung seuri eta? Nah, mang selamat nenen mang nya.
ngan hampura keur ibu-ibu mah moal dibere 70 perjaka ku Allah bakal dibere tetep we mak mah caroge hiji we dibere pendamping mah teh ngan mah hampura eta anehna caroge emak di surga setiap hiliwir aya angin beuki ka Asep hiliwir deui aya angin beuki cahaya beuki hurung beuki ka Asep moal hideung juga aya ayeuna di alam dun kitu tah beuki ka Asep beuki hurung setiap hiliwir aya angin langsung jadi Tomingset hiliwir deui angin jadi Ronaldinho jadi artis tah ieu ya. Bisi telaksana Gusti jadikan juga mantan sit hiliwir angin jadi juga mantannya jadi ingat ke mantan jadi ingat ke mantan gitu nah itu RPW itu bisa pulang dibayar itu ya wah itu dibayar palingan lanjutkan tak geningan gitu kadek ya tong lalawara ke ajengan tong lalawara kadek tong nyepelekan ke guru ngaji hampura sabab ya sabab cilakana hiji jalma lamun jauh di ajeng cilaka sabab saur kanjeng nabi saya di zamanun ala umati yafiruna minal ulama iwal kukoha dina hiji jaman mengungat kami bakal itu mengatakan panyaki debutuh ke ajengan teh dehayang deket ke ajengan teh bahkan ngewa bahkan tersaetik anu ngamusuhan ka ajengan makan hapunten bu urang lalajoan lamun aya urang dieu anu geuleuh ka ajengan ngewa ka ajengan bahkan wani ngajak gelut ka ajengan urang tingali ku kabehanana sok lalajoan lamun dikersakeun paeh jalma anu kitu bakal jengker kejer anu kitu nya heuh ari maot mah tudak kejer nya tos serius lamun dikersakeun ieu ya, serius aya di dia anu wawanianan ngamusuhan ka ajengan hampura sok lalajoan ku kabehanana lamun dikersakeun cekleuk maut langsung nu kitu mah tinggalis ya, moal aya nyawa unya heueuh bari bae mah moal aya nyawa kitu tah makana ieu kade tong jauh ti ulama naon sababna ye hirup di masyarakat mah yeuh sagala rupa ge butuh ajeng sok urang tataan lamun mah budak peuting gering menta cai ka saha aya syukuran 4 bulanan ka saha ka ajengan budak nyunatan syukuran ka saha sumping deui eta budak cenah hayang ngawinkeun yeuh syukuran ka saha kabeh teu weleh ka ajeng tengah peuting kociak dengek anu kasurupan ka saha bahkan tengah peuting kociak urawokan pamajikanna arek ngajuru datang ka saha ka bidan mana bu bidan oh iya bu bidan kade ah lamun aya nu ngajuru mah entong datang ka ajeng datang ka bidan heuda bu inggung atuh sok pajengan Pak Ustad ieu bojo abdi bade ngababarkeun sumping ka Pak Ustad Awan da bingung Pak Ustad Awan ningali eta awewe geus ngadangkat komong geus rada kolot geus kieu bingung nya bingung bu bidan nya leres kitu kudu ngadangkat tarik napas tiup dan tengah ada bari gebrak beprok itu nya jeung kodolna keluar bingung eta Pak Ustad Awan ieu kumaha seuneu eta mapatkeun jam pepur kuntul tinggal tunggulah gagak tinggal tungari tunggul siat tunduk ari tangga sia depa ka simah ku pangawas aing simah aing si memaung neuleu aing sing heuh atuh orok teh kaluar dan neuleu aing siga mah berjeung aya kumisan cicing we orok teh di jero tamah deui doana eselepetet eselemen sugang aing meletet mah hayang nenen pas beunta Ustad Awan alah reuas alah sia eta geuningan geus katingali boa eta sirah kuda dalila keneh langsung dibedol da ku dibantuan bunya dibedol gorowok teh hidungna astag di geulong
sianaun juga bener lo kain si sugante sirah budak sing horeng teh setan nyebut bawok. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nah ibu bidan sudah seri gua pernah ngalaman sugante sirah budak boro di bedol sing horeng teh antong tong kajengan anu ngajerukeun mah buru-buru sana kabin ibu bidan ya. Alhamdulillah sing panjang yuswa ibu bidannya sami sing berkah tepikeun ka akhir zamannya sanayana geus mararaot tinggal ibu bidan we jeung Ustaz Awan buaan seuri atuh bu meneh teu seuri tos kitu pokona masing berkah sadayana lanjut ke tah geuningan kitu tong paboraah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak ngamulyakeun ngagungkeun khidmat ka ulam ku Allah bakal diwaris perkara nu teu kaherti ku akal barokah hirupna dunya bahkan tepi ka akhir tepi ka akhir eta contoh anu kahiji hampura nya anu kadua ieu teh judulna teh tong paboraah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak nyebutkeun nyebutkeun namina wali walina Allah ahli warisna Allah ahli warisna Kanjeng Rasul maksud teh ku Allah dibarokahkeun hirupna ya singkat cerita di Banten teh di Cikadueun aya anu namina Syekh Maulana Mansur lungsuran Syekh eta tah di Banten lama teh Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Maulana Hasanuddin teh murang kalihna Sunan Gunung Jati nuju dakwah tah ka kebon mapai jalan satapak aya anu tulung-tulungan aya anu tulung kita ngan teu kitu reuwas Syekh Maulana Mansur dipilarian sumber suara sing horeng anu tulung-tulungan teh maung aya maung kagencet ku tatangkalan atuh karunya diangkat tatangkalanana ku Syekh Maulana Mansur terus eta maung lumpat ka leuweung Syekh Maulana Mansur neruskeun deui perjalananna tiba-tiba jebrutul di hareupeun aya maung anu kacida lobana ngan anehna eta maung bisa ngomong kumaha ngomongna tuan hatur nuhun geus nyalametkeun pamajikan kami dalah teuing kumaha lamun teu ditulungan mah meureun pamajikan aing teh geus pae kagencet tangkal sing horeng si mana horeng eta maung teh kajajaden bangsa jin anu nyarupakeun mah maung oh geus heueuh cenah sarua teu nanaon cenah da kudu sarih sirih tulung sebagai bukti cenah rasa nuhun kami geus nulungan pamajikan kami cenah arek ngapi ngajagi salira cenah nahangan aing hungkul sana nu dijaga ku anjeun teh henteu sakabeh cenah turunan salira ngan senangan turunan aing hungkul anu dijaga ku anjeun henteu sakabeh jamaah bahkan santri anu ngaji ka salira ngan santri aing cenah eta hungkul henteu saha wae jalmana anu pernah nyebutkeun nami salira nami Uyut Man nami Uyut Mansur tuh kekerecuman ieu urang doakeun listrik panjang umur tepikeun ka akhir zaman sarua teu ada karunya Ustaz Awan jeung ibu bidan anu nya angan poek ya makana montong kaget lamun aya hiji jalmi bahkan ustad ulama jeung kiai aya jalmi anu muka syafah bisa ningali di tukangeunana aya mah aya maung ngajaga jeung ati teh maungna ge geus datang ka dieu ngan ieu mah buntutna di hareup ari maung mah buntutna di tukang alhamdulillah ieu hampura hampura ceuk guru imah ceuk guru makana bagja keur saha wae jalma anu daek tawasul komo pernah jaroh maka ditu kampadenggeul pandeglang
kacikadueun ka Syekh Maulana Mansur, cacak-cacak nyebutkeun ngaranna oge nyebutkeun Uyut Mansur atawa Syekh Maulana Mansur, kumaha seunah bakal aya anu ngaping ngati ngajaga bisi aya ti sisi ti gigir anu niat jahat bakal dijaga eta anu nulungan teh. Maka na bisi aya nu santet werejit anu kararitu komo awewe ieu nu geulis kade sia. Bisi aya anu melet moal kena ku pelet asal daek tawa nyebatkeun Uyut Man aya nu ngajaga. Termasuk ibu gaduh usahanya ibu bidan mah, ibu bidan saha dirinya teh da maca abi tadi teh. Ibu bidan saha? Nah, ibu Ida Rosida, alhamdulillah Bu, bisi aya nu teresep ka ibu. Aya nu murulukan tai ucing. Jadi aya anu hoyong babar jadi terjadi ka dinya. Kalakah neneangan Ustad Awan we. Kan salah alamat. Tah, ibu daek tawasul kumaha kasajarah ka ditu. Aya nu niat jahat teh bakal aya nu ngajak. Ye punten. Tong boboraah nyebatkeun nami Kanjeng Rasul, cacak-cacak nyebutkeun nami ulama ahli warisna Kanjeng Rasul, disalametkeun aya nu ngajaga dunya di dunya kene. Makana kersa, kana kersa tawa, tawasung salah sawiosna khususna Uyut Man, Uyut Mansur. Makana paingan para ulama ngajelaskeun bari ka mana ajeuna? Oh, ngopi. Nah, ieu di ditu aya kopi nih ari di dieu eubeuh kopi na acan sugan we kadengin jeung rokona lanjutkeun Bu. Nah, ibu serah seuri bogoh ka abi. Bogoh teu mah henteu bae abi ge sarua henteu. Sugan ibu badan gaduh murangkali nu geulis gaduh. Mana di cana? Henteu, atuh cana ka dieu. Perbaikan keturunan Ustaz Akew. Nah, sana Ustaz Akew, Ustaz Akew teh kalarasan pun aki teh Cina Kuningan. Ti Kuningan aki abi Cina lungsuran ti Arya Kemuning. Arya Kemuning teh murangkalina Sunan Gunung Jati. Turunan Cina tamakana abi bisi emak gaduh murang hoyong murangkali rada sipit-sipit sok ka abi keun. Insyaallah moal ditikah da tos gaduh abi bojo. Lanjutkeun. Tah kitu. Ma, lanjutkeun Ma. Kartos henteu Ma? Kartos? Henteu. Kumaha ieu teh nu ngartos di ayeuna henteu? Alhamdulillah. Tah kitu. Lah ibu-ibu di dieu mah alhamdulillah caleng harwayah kieu tos tabuh sabaraha teh nya. Biasana di dieu upami ngaos sok dugi ka tabuh sabaraha? Tabuh 2. 12. Alhamdulillah bener dari ngaji mah henteu jiga dibagi BLT nya. Ngaji mah tong boboraah sajam setengah jam oge geus aya. Aya nu calawak di dieu aya. Heuh, surpun guru aing ngaji mah kurang-kurangna iblis ge teu daek dicicing. Ngilu datang ka tempat pengajian teh ngawurkeun paku jeung tipung. Sok we tingali anu diuk anu tadina emok jadi sil. Tina sila jadi nangun. Teu daek cicing. Padahal parawan keneh. Komo ya anu dina ieu mah. Ulah ilik aya temok bari nyarane. Nangun nyar ngeluh we. Wios ieu tapi ka jam 1 wios. Wios. Cak sia awas. Lamun can jam 1 geus baralik, da bima sakeudeung deui uih. Kitu kusabab tadi pas abdi angkat ka dieu bojo naros bari ka mana ya? Bari ngaji. Tinggal atuh setelana oge make gamis. Make udeng-udeng, make jas, tos kasep. Ah. Kade ya tong bohong. Nya naon kitu, Bun? Biasana ari ngaji mah sok mawa berekal. Tak kade ya ka panitia di dieu yeu. Kade tong nyeun pasea abi jeung bojo ah. Daripada pasea jeung pamajikan mending kana pasea jeung panitia ayeuna. Da kabeneran bu bidan bojo abi teh istri awewe.
sugan teh lain urang dieu ngumpul lebojo abi ge sing horeng sarua we mata duitan. Makana abdi teh jauh di jug-jug angang di teang puting-puting ka dieu tah abdi teh sarua hayang boga duit. Duh. Dulu. Ieu ngarekeun kenceleng ka abi duitan. Dulur ah. Tah ari geus boga dulur, dulur loba biasana mah balikna teh sok dibere duit. Doa. Astagfirullah eta ku duit deui duit deui si mah. Heuh atuh da realistis mah nya. Awewe jaman ayeuna mah sadayana ge butuh make duit. Yeuh dengekeun salaki si ayeuh. Bu sing tarik mumpung aya pelaku tersangkana aya di lebet nuju ka rumpul sing tarik. Hirup jaman ayeuman ayeuna mah teu weleh make duit. Meser tihung make meser acuk kudu make meser toat na kolan teh ka pasar tonging kudu mawa resiko dapur kudu make siap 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 da sadayana ge butuh make duit. Tong boboraan meser tiung meser acuk resiko bahkan ka pasar tong. Oso ka pasar tonging diri oso. Nararongeng geringanya balanyana teh. Sadayana butuh make duit. Tong boboraan ka pasar tonging tiung angean sagala rupa sadayana butuh make duit. Bahkan maot oge jaman ayeuna mah butuh duit. Lain doa. Heh? Cak sia. Berarti lamun aya nu maot urang dieu mah ajengan. Tong didoakeun wolan we ku duit 2000. Sia. Nah, bu ustad ieu menipang tarikna cenah maot oge butuh duit. Berarti bu ustad teh mata duit. Ah, sia. Kitu. Ketingali anu mata duitan malamun gaduh gaji osok meli emas meli cin gajihan deui meser geun meser kongkor meser naon anting bahkan anu dina suku teh naon tetenya gengge mas bahkan nini-nini baheula mah sarua jigana mah jaman ayeuna lain cincin lain gerang bahkan kahuntu-huntu make em aya nu kitu di dieu aya. Biasa nama emak-emak baheula sok kitu manya waosna teh ku emas makana langsung pas diganti ku emas belecet ka warung anu tadi natara ka warung teh nyengir sabataran jalan nyengir geus di warung eta langsung nanyakeun ece aya beas anu aya esan we kabeh eta teh ngahaja anu aya es beas ameh katingali aya sasa itu aya deui naon anu geus susu atuh mah nyuhun susu mah eta tukang warung mung eleh geleng aing oge sarua cenah geus meuli cincin da kieu we ngaladangana teh kieu ameh katingali cincin pas eta emak-emak datang aya beas teh aya aya sasa teu aya kitu we hayang katingali cincin eta ku sarua gelokna aya di dieu anu waosna make emas aya doakeun cenah tong balam-balam cenah nyengir masa umur hirup tah kitu tah si mama anu pagawean anu tukang melihat emas bidan pasok ngagaluh emas asok cilaka dibere jahe handas meuli geulang dipinuhan tepi kana siku makana salat kadang-kadang ka pangajian asa dengdek berat ku emas kita rada si mah kare ngompol mah tong ngompol ya cilaka hanas beli emas meni kaloba cincin gelang kabeh anana dipinuhan gelet kue sia maot bubidan teu dicana teh salakina langsung ceurik mama
Ngunaon cenah mamah teh teu hirup-hirup geus buku pae. Mama teh nate usik-usik kata bari ceurin cenah kumaha bapa wae nu maturan. Ngomong kituna teh bari nyabutan cin, bari nyabutan geul, bari nyabutan kongkor. Cerikna mah cerik tapi ulang ilik bari neangan ran. Sia kapangih ranana teh aya dina grup WhatsApp. Ari pek teh kawin jeung babaturan ibu sapangajian. Bahkan sa RT dina WA aya sa grup. Tah emas eta teh Bu Ustaz dipake kawin deui, mas kawin salat rido teu. Buru-buru ah jual buru-buru. Pastikeun ka madras. Pake agama. Ibu rido eta mas kawin anu mas kawin caroge. Tina emas anu kenging meser ibu anu disimpen dina kotak, anu di kamar geuningan dina lomari. Rido henteu. Henteu. Mun henteu buru-buru ical ti ayeuna pake umroh. Naha, jiga anu henteu satuju dijual. Angkat deui ka ditu sing mineng. Nya. Ade ah, eta cincin. Buru-buru daripada dianggo mas kawin ke kucara ge kawin deui karan. Rido henteu. Henteu. Nah atuh eta masih keneh aya bustad. Oh. Makana salaki lamun pamajikanana pagawean meulian emas teu datara nyarekan. Seuri dina agama mah. Sia. Kayak lamun taek wae ngan dipake mas kau. Rido henteu. Makana yeuh kade ka emak-emak yeuh, da mumpung emak-emak payuneun. Tong wawanianan tidanget ayeuna ngadoakeun salaki seuna loba duit. Komo ngadoakeun salaki sukses. Entong cilaka. Bu Ustad osok ngadoakeun ka caroge seuna sukses loba duit, osok. Osok cilaka. Naon seuna bisa cilaka? Yeuh lamun caroge loba duit, pasti pikiran teh ah. Kumaha seuna ieu pager ieu geus rada kieu dianyarkeun. Renovasi dianyarkeun. Loh ieu seuna temo renovasi dianyarkeun, kenteng dianyarkeun, bangunan dianyarkeun, motor dianyarkeun, bahkan mobil dianyar. Wah, kebon dianyarkeun, sawah dianyarkeun, kabeh geus alalanyar, mikir duit loba keneh naon anu can anyar. Duh, sia eta apal. Jadi bade ngadoakeun caroge loba duit bade. Bade. Moal. Ah, sia. Yeuh, salaki. Ih, tega sudah pamajikan urang dia mah mung ngadoakeun salaki sukses loba duit teh mung, tapi pagaweanana menta duit. Kitu tah. Tara. Tara mah eta geuningan kamu bayaran murang kalih ka sakola. Nyuhunkeun ka saha? Ka mantan. Lanjutkeun mah tah geuningan kitu. Yeuh. Kade kade ah. Anu katilu anu katilu anu katilu. Ieu atuh sajam yeuh. Sakadap deui yeuh. Sajam we nya mah nya sajam nya. Yeuh. Tong boboroan ngamulyakeun ngagungkeun ka Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun ka ajengan, ka Ustad jeung Kiai ahli warisna Kanjeng Rasul. Ku Allah bakal dibere perkara anu moal ka hati ku akal. Barokah hirupna dunya bahkan ka akhir. Yeuh punten-punten punten. Imam Ghazali dugikeun ka masyhur sadunia, tabahur ilmuna. Saha wae ajengan ulama kiai di mana-mana wae anu ahlus sunnah wal jamaah pasti di rumahna gaduh kitab karangan Imam Al-Ghazali. Ieu barkahna teh kieu mah. Ieu sepuhna Imam Al-Ghazali khidmat kana jadi ulama. Naon kaperyogian guru eta ulama diteduhan dibantu, aya harta dibantu ku harta, aya tanaga dibantu ku tanaga, butuhna pemikiran dibantu ke pemikiran. Naon barokahna? Orang tuana Imam Al-Ghazali barokah khidmat ku Allah diwaris dua anak murang kalihna dibere berkah ilmu anu teu ka harti ku akal. Sabab Imam Al-Ghazali mah pa ngarang kitab teh lain tina yeuh. Jiga anu noong kana Lauhil Mahfudz niron noong kieu yeuh disalin kana kitab.
tepikan kaki itu baru panen hangat luar biasa. Makana ieu jajauheun urang maka Kanjeng Rasul teu pernah ninggal, hirup teu pernah sajaman jeung Kanjeng Rasul. Tah Kanjeng Rasul aya lungsuran-lungsuranana nya ahlul bait, duriah-duriahna nya anu tersebar di Indonesia khususna Wali Songo nya di se-Indonesia sangat luar biasa. Nya termasuk anu kadua ahli warisna ulama-ulama tah ngamulyakeun Kanjeng Rasul memulai diawali ku ngamulyakeun ajengan ulama ustad kiai nu aya di wilayah setempat. Naon sababna? Man ahabbal ulama faqad ahabbani sul Kanjeng Nabi. Anu cinta ka ulama, cinta ka guru ngaji, cinta ka ajengan, sarua jeung cinta ka kami sul Kanjeng Nabi. Waman asal ulama sing sajalma anu ngewa ka ulama, faqad asoani teman-teman eta jalma sarua jeung ngewa ka kami. Makana kade entong ngewa ka ajengan, ka ustad ulama ejeng kiai. Kitu tah. Naon sababna? Lanjutkeun tina hadis anu tadi. Lamun mah jauh ti ulama, saur Kanjeng Nabi fayatallahu bi salasati baliyatin. Allah bakal ngubahkeun tilu perkara, tilu musibah anu kahijina dicabut barokah tina rezeki. Hampura Bu, hampura Pak, sanajan gaji 5 juta, 10 juta bahkan 100 juta dina sabulan. Lamun mah teu deket jeung ulama, hampura barokahna dicabut ku Allah. Kumaha? Dicabut barokahna. Gede nama gede gajihna, tapi hayang dahar bingung. Belecet ka Pangandaran. Ini ka Pangandaran ngadon hayang dahar, mesti Pangandaran belecet balik modal di imah. Sok pikirkeun. Sajauh-jauh dahar di Pangandaran ari modal di imah. Aya nu kitu di dieu aya. Aya. Belecet kan itu ke Gunung Tangkuban Parahu, hayang dahar dilesehan, balik di kemah, porocot modal di imah, bingung, meuli motor, meuli mobil dipake ku budakna, dipake trek-trekan ke kebutan, neng, ditewa ku polisi, hamur duitnya teh tepuguh, ditewa ku polisi, jang, ke pinggir, naon taribet ke kebutan. Hampura senapa polisi naon jeung hampura-hampura abdi teh ngebut teh hayang modal senapa daripada kaborosotan dina jo nya ngebut we senabi hanas diudag ku polisi asup kana pom bensin asup ka WC oh bener oge okay. Tamakana cek polisi oh selamat senari kitu mah oh, daripada modal dina jo tah aya polisi di dia aya polisi aya bisi aya anu ngebut tanya heula bisi hayang mod aing mah ngaji ka mana we ka modal-modal dibahas urang dieu ieu pamuda ajengan bisi keur ngaji rurusuhan eng buru-buru mun aya polisi bebeja ka polisi hampura hayang mod oh, daripada kitu kaborosotan dina jo kitu tah ya siap tah kitu sok atuh selamat modal kitu tah nya lanjutkeun tah kitu geuningan neng kade sia komo anu sok ngararaji mah kade kudu boga guru sabab bagja bagjana kumaha tong boboroah ngagungkeun ngamulyakeun ka Kanjeng Rasul cacak-cacak boga guru ku Allah bakal disalametkeun ke di ahli kuburna mah hampura nya dina Ruhul Bayan dina kitab Hilyatul Aulia atau Karomatul Aulia Pak hampura di alam kubur teh Bu saatosna anu takjiah anu terakhir 7 langkah malaikat datang bakal nanya eta ka mayit marabuka man nabiyuka nu kararitu bakal ditanya ieu hampura nah nangis ieu pasihan susu atuh tapi da biasana mah bapana ge repeh lamun dibere nenen sok ah nenenan kodok buriah lor ah mangat malikna we ka ditu atawa bari nangkuban oh gugah neng nah kitu iya iya nenen hoyong nenen aya tah aya naon we lanjutkeun mah yeuh mah eta malaikat singkat cerita tuh sok nenenan heula ah kitu oh kodok buriah lor tah nyumbut tah
bisa katinggal iku santri. Yes. Tos. Iya. Mah malaikat eta nanya, "Da sadara teh emak teh mah dina sasadaran rarasaanna teh da acan mau. Rarasaanna teh kerja oh handphone." Tiba-tiba aja malaikat datang, marbuka. Saha senari pangeran maneh? Kadon hulang-hulang. Ku emak teh kada ditanya, "Kamu nanya." Kamu bertanya-tanya. Aduh. Eta malaikat geuleuh geuheun. Eta sia geus pae eta disiksa mah-mah. Mabes mah tapi kan ka tujuh lapis bumi dicokel deui ditanya deui man rabu marobuka man nabi yuka eta emak kalakah nanya deui kemu bertanya malaikat geuleuh deui tak mate koceak ampun tulung ampun tulung tulung tulungan ampun ampunan mak di alam kubur pasti lu kali nak ditanya emak teh lain ampun ampunan lain tulung tulungan tapi kah kalakah gogorowokan arek ditingang gitu tah gogorowokan nate lain ampun ampunan lain tulung tulungan awan ustad awan emak teh kikituan malaikat bengong lah naon sia tadi tulung-tulungan ampun-ampunan tapi aya nakal ka awan-awanan ieu teh alam kubur Allah awan di alam kubur mah di alam dunya aya awan mah jiga nama pas borojol pangarsa ustad keur awan jiga namanya borosot atawa di luhur alam gitu tos mah malaikat bingung. Nah tadi ampun-ampunan tulung-tulungan tapi ayeuna kalaka gogorowokan nyebutkeun hiji nami. Naon sia tadi tulung-tulungan ari ayeuna kalaka gogorowokan nyebut ngaran eta? Saha ari eta? Ceuk ema teh. Aduh hampura eta teh guru ngaji abdi. Bener eta teh guru. Muhun abdi teh cenah bisa duha, abdi bisa wudu, bisa rarakatan salat, bisa cenah apal ilmu agama ngarti bahkan abdi osok ngaji. Ku pangeresa guru abdi eta cenah abdi diwurukan teh bener. Belecet eta malaikat neangan. Seng seng kapangi. Katingali keur ngajentul we, keur nyekel jeung. Keur nyekel jeung. Alah. Bener kitu cenah eta guru ngaji. Manya sana guru ngaji kalakah nyakal jeun keur ngusep pasok di dieu anu bapa-bapa resep ngusep aya aya teh mana jelema mana di tukang bapana neng masuk ngusep silakan lanjut ke ditanya eta saha cenah sana saliranana teh abdi sana awan nyanaon gitu itu sana ayah ngogorowokan di alam kubur keur disiksa tadina ampun-ampunan tulung-tulungan tapi pas katiluna nah kalka nyebutkeun ngaran salira bener sana leres saha sana eta teh emak teh ngaranna Ce Imas aya Ce Imas diri aya ah sia kade Ce Imas tah di alam kuburna bakal disiksa saha sana ngaranna eta teh Ce Enung aya Ce Enung aya mana aya Ce Enung. Masyaallah tah biasa nama. Ce ngaran Ce Enung mah sok abang emok. Totara. Eujeung sok kabagian eta teteh PKH namina Enung. Oh, kenging teu. Oh, BLT alhamdulillah. Sing panjang yuswanya meh ngarencangan ibu bidan. Lanjut ke bawa alim panjang tuh oh nyanya atu hari ngaji mentong panjang-panjang nya ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih bang tah gitu sok nanya ke ibu-ibu nya mending keneh panjang asup saware atawa pendek asup kabeh ibu-ibu jawab ya mending panjang asup saware atawa pendek asup kabeh panjang bu iya ngaji kok mikiranmu negatif iya ngaji panjang asup kabe panjang asup kabe di mana hore ibu kalkasura iya ngaji iya mak mending panjang asup saware atau pendek asup kabe teh pendek sih
Oh, nyaksi imam. Benar, mak. Mening penek asup kab. Ih, ngaji, imam ngaji. Eh, soka mana wae. Ah, makana ikan sepat, ikan gab. Lebih cepat, lebih bag. Ah, gitu. Mak, kumaha tak. Cep malaikat. Oh, benar, senamat ya pernah ngaji. Ditanya, benar senasi si imam sok ngaji? Benar, kan sok sare. Macam ada pegawaian apa? Oh, ayah nunggu lu pikir. Oh, kan banyak nu penting mah pernah ngaji. Kok mau istiqomah ngaji? Kumah cek malaikat. Cenung. Cek imas. Ayah cenung cek imas. Cemanda. Mana cemanda? Mana? Iya, Pak Yunan. Alhamdulillah. Ya, sami sing panjang umur doakeun. Mung. Sok atuh geura maot. Ah. Hoksana da imah sur janji Allah, sabab aya kabagjaan pikeun jalma anu istiqomah daek ngaji. Kumaha saur Allah? Malaikat. Kumaha sana jalma-jalma anu hadir kana tempat pangajian? Naha apal sana surga? Henteu Gusti. Kumaha sana eta jalma anu aya dina pangajian namun apal surga? Gusti, bakal soson-soson teu sumanget dina ibadahna. Apal teu surga? Henteu sana. Terus naon sana anu dipenta ku manehanna? Sieun sana asup kana neraka. Naha apal manehanna neraka? Teu uninga sana Gusti. Kumaha lamun manehanna apal hakikatna neraka? Bakal leuwih soson-soson, bakal leuwih sieun jeung menta bebeakan supaya dijauhkeun tina neraka. Terus naon senanu dipikahayang kumanehanna seueur sana Gusti? Heh, sur Allah kumaha dina hadis kudusina? Malaikati ushidu saksian ku aralia kabeh. Saksian ku daria kabeh. Qad ghafartu lahum. Aing teman-teman geus ngahampura ka kabehanna anu aya dina majelis el. Tah ieu teh nu halal hadir ieu. Dihampura seuna dosana urang teh alhamdulillah. Dihampura dosa. Kumaha sur malaikat Gusti da angkat ka pangajianna ge seuna da niatna ge hayang beunghar. Paduli teh teu ih. Aing eueuh urusan. Gusti da init jeung datang hadir ka pangajianna ge seuna hayang dianggap we ajengan. Paduli teh teu ih. Gusti datang ka pangajian oge seuna aing hayang dikenang. Aing supaya diapal, aing supaya dikanyahokeun ku masyarakat yang aing teh pamimpin. Paduli teh teu ih. Ceuk Allah tepikeun ka kitu. Makana pacamat ieu hadir. Setiap aya pangajian buru-buru kudu daek ngahadir kitu meh dihampura dosa da camat popong gede-gede da dosa tah pacamat tidur henteu yeuh pacamat bapang gede-gede da dosa ku sabab sakacamatan lamun anu maksiat kabeh sakacamatan jadi dosana kepala camat. Pacamat eta teh ngan anu ibadah sakacamatan eta tah jadi pahala oge keur bapa camat. Makana pacamat kudu ngagalakeun kade entong ngalaksanakeun maksiat ka masyarakat. Tah geus ngucap kitu nuju sambutan teh setiap daerah setiap wilayah kitu. Di saat aya masyarakat tetep neutrug wae ngalakukeun maksiat moal jadi dosana pacamat. Tah pacamat kitu engke upami sambutan pacamatnya didoakeun ku abi pacamat sing buru-buru nyanung. Cuk pacamat alhamdulillah. Urang doakeun ah pacamat sing terusnya sehat nya, sing amanah nya, sing terus jadi pelopor eujeung ngajukeun masyarakat kabehanana sing kabagian BLT eujeung PKH. Amin. Nah, berarti harayang PKH di dieu hoyong. Sedangkan PKH mah eukeur anu sangsara. Nah, berarti anu hayang PKH sarua ngadoa hayang sangsar. Nah, teu ngajar awal. Gitu. Hoyong PKH. Nah, hoyong keneh anger sih, Ma. Heuh, kan bae didoakan sing kenging teras mah nya. Ma ge sarua sing panjang umurnya. Yeus tapi ka kiamat mah. Yeus. Yang ngarencangan Pak Ustaz Awang. Ya, Ustaz Awan direncangan ku emak. Kesana suka bogoh Pak Ustaz sana tadi nyebat. Entah cemburu, iya Bu Ustaz, iya. Lanjutkan. Geringan kitu emak, ku masur malaikat. Hei, cenung.
Heeh, bener senang sok ngaji, sudah terkonfirmasi sendiri tanya ka ajengan anak. Sok eta almarhum almarhumah maknu aya di alam kubur anu tadina kudu disiksa barokahna boga guru dipindahkeun tempatna dihijikeun sareng guruna. Alhamdulillah. Makana kudu boga guru, kade. Kudu boga guru. Tong eureunna ngaji wayahna pinuhan madrasah. Aya pangajian tu ditu aya pangajian buru-buru init sing sumanget kana ngaos. Siap mas, siap. Terus ke ajengan. Ieu kanggo makom salikin ya. Nah memang kalau abidin. Jadi jalma di alam dunia teh pa ajengan, pa ustad, pa ulama, pa kiai, hapura dibagi tilu. Aya abidin, tadi dibahas tadi teh ker makom abidin. Ieu aya makom salikin ker para santri anu ker daek mutolaah kana kitab-kitab, kana kaelmuan anu katilu. Nah makom arifin. Tangke makom arifin mah nyampe kana jam 2 baru kita bahas. Kieu ye, ieu ker makom salikin ye. Ker makom salikin kade, pangkatan iman teh aya 4. Ya, iman teh aya 4. Jang makomna teh. Ieu ker santri ye. Makom jalma iman teh aya 4 tingkatan. Ya, anu kahiji idrokun jajimun. Kudu jajem, kudu istiqomah. Jadi dina nyupri ilmu termasuk dina ngalakonan ibadah kade entong mudag-mudag karomah. Kumasur para ulama kun toliban istiqomah walatakun toliban karomah. Anu kudu disupri mah istiqomah lah entong nyupri entong hayang kamuliaan. Jadi lamun ibadah, lamun wirid, hayang karoma, hayang boga keanehan, hayang boga kasatian, hayang diaku, hayang naik pangkat jeung jabatan, eta teu asup kana ibadah. Kade. Iya, rada serius deui ya. Lianna karomata khairun min alfi. Lianna istiqomata khairun min alfi karomati. Jadi sesungguhnya bahwa istiqomah jajem. Lamun daek duha tong eureun, lamun daek ngaji ngarti teu ngarti tetep ngaji. Salat terus ngaji terus ngaji sampai ka mautna. Terus istiqomah kitu teh jauh lebih bagus 1000 derajat daripada anu boga karomah jeung kamuliaan. Boga kamuliaan tepikeun diangkat darajatnya, diajengankeun, diajeng-ajeng, dimuliakeun, dihormat. Ye, punten bahkan jadi pamimpin, jadi lurah, jadi camat, bahkan jadi presiden. Hampura jauh keneh leuwih mulia bahkan 1000 rakaatna anu istiqomah dina ibadah daripada kamuliaan. Kitu ta? Anu kaduana, kade ibadah entong eureun di Allah. Ye keur anu arifin ya. Ye abdi nyuguhkeun lamun cek guru mah maraban. Tadi maraban keur abidin, anu cikeneh dibahas maraban keur salikin, yeuh keur anu arifin ya, keur anu arifin. Saur guru, hampura ibadah entong eureun di Allah. Sabab cek ahli marifat jeung ahli tauhid, lamun ibadah eureun di Allah tetep hukumna musyrik. Sabab lamun ibadah ka Allah sarua jeung ibadah kana asma. Allah teh eta teh asma, ari asma teh ngaran. Berarti lamun ibadah ka Allah berarti urang ngaibadahan ngaran. Musyrik hukumna. Berarti tong eureun mutolaah, tong eureun mengkaji dina kaelmuan. Sabab dina ibadah tong eureun di Allah eta teh ngan saukur asma. Kudu sapaket aya sifat, aya af'al jeung zat tah kaji opatanana. Kahartos. Tah kitu panginten. Makana amanah ti Kanjeng Nabi hampura. Utubul ilma teh nyuprih ilmu teh minal mahdi ilal ahdi. Timimiti borojol ka alam dunya bahkan tepikeun kana liang lahat tetep tong eureun ngaji. Naon ngajina jalma anu borojol ka alam dunya ku kolotna sok diadanan eta teh nyuprih ilmu di komatan belah kirina. Borojol oge dilahirkeun deui ka alam barjah wayahna kudu-kudu nya tong eureun ngaji buru-buru sarua diadankeun
eta orok borojol ka alam dunya di adanan, eta jalma borojol dilahirkan di kalam barjah, buru-buru sarua kudu di adanan. Makana di NU Ahlus Sunnah Wal Jamaah, pas borojol ka alam dunya pasti di adan, borojol dilahirkan di kalam barjah oge di adan, di adanan. Tah geringan kitu. Makom anu kadua, nasihun andalilin. Jadi kudu boga dalil. Sakabeh amaliyah pagawean khususna di NU anu loba disesat-sesatkeun, loba dimusrik-musrikeun, bahkan loba anu ngabidah-bidahkeun, wayahna mutolaah bahkan apalkeun. Lamun mah sok daek tahlilan, teu cukup resep kumpul dina tahlilan, tapi kudu siap ejeng dalilna. Maka pilari dalil tahlilan aya dina kitab Shahih Al-Hakim, kitabna Al-Mustadrak. Aya di dinya pangkat darajat hadisna hasan. Kamu sersur kanjeng Nabi, tasaddaqu ala anfusikum wa ala amwatikum walau bisurbatil ma. Hampura bu lamun ngaji tos masuk kana tingkat salikin sareng arifin, serius teu heureuy. Saur kanjeng Nabi, berbuat baiklah kalian untuk diri kalian, bahkan berbuat baik untuk orang-orang yang sudah meninggal, walau bisurbatil ma, meskipun hanya dengan seteguk air. Hampura sateguk cai bisa jadi sedekah ke diri bahkan orang yang sudah meninggal. Komo lamun sagel sagelas tah kitu alhamdulillah. Itu makana bagja ke ibu-ibu unggal poe anu sok mere leueuteun nyiapkeun cai dina emuk dina gelas kaca roge terus dileueut ku caro wios bingal leueut wios. Selamat menyaksikan. Lu gante amis baru arek balik aing mah da perjanjian lamun amis jigera bal lanjutkeun kumasur kanjeng Nabi iya tekan nasihun andalilin makom anu kadua hiji amal termasuk kana makom iman tesah tesampurna iman malamun terdilengkapan ku dalil paingan atuh orang-orang NU paingan ulama-ulama tingawitan wali songo anu nyebarkan Islam di Indonesia osok lamun aya nu maot dili osok tahlilan osok serius eta nu maot osok tahlilan di dieu atuh can pae atuh nu maot jeung tahlilan mah astagfirullahaladzim aya nu maot geus diboehan la ilaha illallah la ilaha illallah atuh can maot mah tadi tahlil anu kadua ya nasihun andalilin kudu siap jeung dalilna di saat aya anu ngabidahkeun kurang mampu keur ngajawabna sok buka dina Al-Mustadrak Shahih Al-Hakim ceuk kanjeng Nabi tasaddaqu ala anfusikum wa ala amwatikum walau bisurbatil ma paingan lamun aya tahlilan osok disuguhan ca tong boboraah cai bahkan kolot baheula mah aya pipiti aya besek aya nasi dus cacak-cacak saregot cai bisa jadi kahadean komo lamun ejeng sangu nah si Wahan bi dengekeun ceuk kanjeng Nabi teh lanjutkeun saur kanjeng Nabi keun imah kom salikin keneh yeuh saur kanjeng Nabi wailam takdirul lamun mah teu mampu teu boga cai saregot-regot acan teu boga saur kanjeng Nabi kumaha berbuat baik untuk diri bahkan orang yang sudah meninggal lamun aya nu ngantunkeun urang teh ku kanjeng Nabi kudu dititah ku kanjeng Nabi teh kudu berbuat baik tasodaku bersedekah berbuat baik tas cai sargot teboga ceuk kanjeng Nabi fa bi ayatin min kitabillah pek we atuh berbuat baik keur diri jeung anu tos ngantunkeun kumaca sebagian ayat suci Al-Qur'an punten ari Al-Fatihah sebagian ayat suci ari Yasin bagian ayat suci Qur'an ari Waqiah bagian ayat suci Qur'an ari Qurhu bagian ayat suci Qur'an eta teh ayat suci dina Al-Qur'an paingan atuh lamun aya nu maot osok dibacakeun ya da ceuk kanjeng Nabi fa bi ayatin min kitabillah pek berbuat baik meskipun sebagian ayat suci Al-Qur'an lanjutkeun Nabi uninga yen umatna teu bisa ngaji kabeh fa illam ta'lamu syai'an minal qur'ani lamun mah teu ngarti teu bisa maca Qur'an saeutik-eutik wae saeutik-eutik acan tina Qur'an nah saur kanjeng Nabi fad'u lahum bil magfirah warahmah faqad fa'adakumul ijabah
cai sargot teboga keur disuguhkeun. Ngak maca Quran teu bisa. Saur Kanjeng Nabi pek eta mah doakeun ku bahasa masing-masing. Bahasa Indonesia boleh, bahasa Sunda boleh, bahasa Jawa boleh, bahasa masing-masing. Bil magfirah ku pangmentakeun hampur wa rahmah ejeng pangmentakeun rahmat. Kitu. Gusti sing dihampura iman jeung Islamna. Gusti sing ditampi iman jeung Islam, sing dihampura dosana nu badag nu leutik nu karasa jeung nu teu karasana. Bil magfirah eta teh wa rahmah sareng dipangmentakeun rahmat. Eta teh cek Kanjeng Nabi paingan atuh dina tahlilan, Bu. Paingan dina tahlilan. Osok aya. Sok baca sasarengan kabehanana. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kasabat wa alaiha madhasabat. Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhbana. Rabbana wa la tahmil alaina isron kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna warhamna wa'fu anna. Atuh guru-guru urang macakeun waqu anna waghfirla ceuk Kanjeng Nabi bil magfirah wa rahmah mentakeun hampura eujeung roh kitu atos kitu teh ya arhamarrahimin ir ya arhamarrahimin ieu teh lain ti Hindu jeung lain ti Bunda euy ieu Wahabi meh nonton ya sok ngabidah-bidahkeun ya satuju ieu teh ceuk Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi tapangkatan pangkat iman anu kadua nasiun andalilin wayahna kudu boga dalil maka naruksakna NU daek migawe hiji amalia di saat ayo mempertanyakan teu siap jeung dalil kalahkah mamawa bedog lain zaman nasiun andalilin kudu siap jeung dalilna kitu tah serius ya anu katiluna. Anu katiluna. Nu katiluna pangkatan imanna teh bihae sutaro dudu. Teu bisa ditolak. Nya. Teu mungkin. Naon sababna geus dilengkapan ku dalil? Di saat aya anu ngabid'ahkeun, aya di saat anu nyesatkeun, di saat aya anu ngaharamkeun hiji amalia, moal ditolak, moal langsung ditarima secara konyong-konyong. Naon sababna kita geus siap dengan dalilna geuningan tahlilan teh disunahkeun. Kitu. Anu kaopatna muwafiqun lima fil waqi sesuai dengan dauhan makana dina Qur'anna aya, dina hadisna aya dicontohan ku para ulama tah eta ngadoakeun ngan anu jadi pertanyaanana ku sabab supaya leuwih pancet kaimanan ye keur makom anu kadua ye jeung anu terakhir makom salikin jeung arifin mangga buka dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua Sayidina Umar ngadawuhkeun kieu keur muatan dina KNU-an keur muatan amaliah dina KNU-an nya. Dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua Sayidina Umar ngadawuhkeun As-shadaqatu ba'da dafni sawabu hayya beko ila salasati ayami. Sedekah di hari sesudah eta mayit dikurebkeun. Bu, lamun misalkan mayit terus dikurebkeun, terus sok sedekah air minumnya atawa kumpul ngariung terus disuguhan tah saur Sayidina Umar as-shadaqatu ba'da dafni sedekah setelah mayit eta dikurebkeun terus aya nu sedekah ganjaranna teh bertahan sampai hari katilu eta teh saur Sayidina Umar wa sedekatu fi salasati ayamin lamun mah sedekah dina poe katilu ya buka sawabuha ila sabi ayamin lamun mah sedekah dina poe katilu berkahna bakal bertahan sampai dengan hari ketujuh wa sedekatu fi sabi ayamin lamun sedekah di poe ketujuh
ya bekosawa buha ila khomsi wa isrin, bakal bertahan sampai ke hari 25. Sodakoh ti hari ka 25, ya bekosawa buha ila arba'in, bakal berkahna bertahan sampai ke hari 40. Wa sodakoh tu fi arba'in, ya bekosawa buha ila mi'atin, bakal bertahan sampai ke hari 100. Tah bu, ieu teh dalil kun dikuasai ku ajeng-ajeng ustad-ustad termasuk para santri. Naon sababna di masyarakat aya misionaris di agama Islam anu dingaranan Khawarij, Wahabi, ngahaja keur ngancurkeun keyakinan umat Islam anu di Ahlussunnah wal Jamaah khususna NU nu aya di Indonesia supaya teu daek tahlil. Makana provokasina bakal nyebeurkeun. Syukuran kahiji, tahlilan kadua, katilu, kaopat, kalima, katujuh, opat puluh, natus makan haol, eta teh ajaran ti Hindu, lain ti Hindu, eta teh ajaran Islam, Khulafaur Rasyidin, wajib percaya, murtad hukumna lamun teu percaya, kusabab saur Kanjeng Nabi, alaikum bisunati wa sunati Khulafaur Rasyidin, wajib keur aranjeun kabeh nuturkeun kana sunah kami, jeung sunahna Khulafaur Rasyidin. Sunnah dibagi tilu, hadis dibagi tilu, aya qauli, aya ucapan, aya fi'li, aya pagawean jeung takriri. Bahkan takriri na Kanjeng Nabi sunnahna Khulafaur Rasyidin, ketetapan ambil keputusanna na Khulafaur Rasyidin teh Sayidina Abu Bakar, Sayidina Umar, Sayidina Utsman, Sayidina Ali. Tah urang sunnah nuturkeun Sayidina anu opat eta sarua jeung nuturkeun sunnahna Kanjeng Rasul. Ieu teh kudu dikuasai ku santri-santri. Naon sababna? Lamun teu nasihun an dalilin, bagaimana nya? Moal idrokun jajimun, moal kuat pamadegan, bakal ngolemar ti NU, bakal araraso ka organisasi Wahabi. Nah, makana ieu tugas para ulama ajeng anjeung kiai. Supaya masyarakat terus diregenerasi meh ngarti kana dalil-dalil anu dipigawe. Naon sababna Bandung jadi pusat penyebaran Wahabi? Sabab Bandung menjadi kota pendidikan nya, ribuan alumni-alumni ti perguruan tinggi Khawarij geus ararasuk. Makana dalam akidahna beda jeung Ahlussunnah wal Jamaah. Wani nyarupakeun Allah mujassimah, disaruakeun Allah jeung makhluk. Di saat memaknai Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, Allah teh seunaan negleng diuk di ataskeun aras. Sedangkan Allah yakunu bila makan, Allah yakunu bila jihatin. Eta surah Sayyidina Ali, Allah ayat tapi tebutuh ku tempat, Allah ayat tapi tebutuh ku arah, arek depan belakang gigir kencak katuhu pojok sudut mana tebutuh Allah mah. Naon sababna anu butuh tempat mamah makhluk ieu teh kudu ngarti. Tah kitu panginten, hapunten anu kasuhun, ieu rada serius kumari tos ngebahas tentang keNU-an. Makana ieu terakhir urang doakeun ku urang sadayana Ustadz Awan di dieu sing langkung majeng, amin. Bahkan abi memprioritaskan setiap yayasan atau lembaga yang dikelola oleh Nahdlatul Ulama, khususnya beliau sebagai ketua MWC di Kecamatan Katapang Ieu sing langkung majeng, bahkan abdi ngarojong gaduhna sakola di dieu tingawitan SD MI, tingawitan mungkin PAUN, MDT dan lain-lain. Nya, termasuk mudah-mudahan sing gaduh SD bahkan SMP bahkan SMA. Nya, amin. Urang doakeun ku sadayana. Amin. Sing laksana amin. Naon sababna pangarsa ajengan hampura? Dina kaidah usul fikih mah la yatimul wajib illa bihi fa huwa wajibun. Teu aya hiji perkara anu bisa nyampurnakeun kana kewajiban kecuali ku eta perkara, maka wajib ayana. Sakola aina geus jadi kabutuhan. Naon sababna NU jadi laleungit jamaahna? Kusabab NU kurang sakola. Jawa Barat khususna kurang sakola-sakola dina berbasis ke NU-an. Naon sababna masyarakat akhirna sakola keluar, asup ka sakola sakola salian ti NU, akhirna akidah cara agamana dirarubah. Ieu salah. Akhirna apa? Wajib ngayakeun sakola. Pasantren paling loba ge 50 bahkan 100, tapi lamun sakola bisa nampung 1000, 2000 bahkan 10.000 bahkan 20.000. Maka doakeun kurang sadayana, guru urang sadayana di dieu sing panjang yuswa tur ngalaksana gaduh sakola, amin. Di mana wae milik jeung rejeki nama, pamugi Allah nyumpingkeun dermawan-dermawan agnia-agnia anu ngarojong kana belangsurna ieu dakwah, ieu siar, ieu sakola, amin. Nya pamugi pacamat oge ieu ngupingkeun aya program aya dana rangkul eta pangarsana ajengan Awan
tah nomete tos ulah kilih ka ditu pamugi ya pacamat ngarojong dibebaskeun bahkan nyen jembatan ke bahkan nyen jembatan ka tukang ka ditu belakang teh solokannya bakal aya jembatan ke maka ditu sakola teh bakal badag ka ditu tuh ngan hampura lamun palih dia aya nu kabebaskeun catet ieu obrolan abdi bakal kabebaskeun ieu bakal engke badag bakal badag makana lungsuran Ustadz Awan pasantrengkeun ka ditu ka dieu masyarakat libatkeun nya insyaallah moal rugi bu deket jeung ajengan ngarojong kana program ulama nu aya di wilayah moal rugi naon sababna ku Allah bakal dibales di dunia unggul moal di akhirat di dunia keneh ku Allah bakal diwales naon sababna saur kanjeng Nabi mana kosomalun disodokotin moal berkurang harta moal jadi sangsara ku sabab disodokokin harta lakin bal yajdad bal yajdad bal yajdad justru bakal semakin bertambah bertambah jeng bertambah ditambahkan kekayaan anak ditambahkan salakina semakin soleh jeng soleha kehayang jeng teniatnya nung hiji we bubidan gitu da percuma loba duit loba harta amun salaki hayangnya mas loba pasen loba duit loba ah ngar terasa ham terasa hampa hanya dia apa len dia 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 eh cicing wae teh hanya dia cek bubi dante hanya suamiku yang aku cinta meskipun banyak emas banyak duit banyak harta banyak pasien kalau suami tidak ada tentu gusti terasa hancur jiwaku takut cek bubi dante makana didoakeun si bapak sing langkung-langkung soleh langkung-langkung bageur leungit dina pikiran hayang nyanungna teh tapi syarat kudu bageur ka ajeng tak kitu makana engke pasikeun emasnya naha kalau kasuri itu satuju nah saeutik nya satuju teh lanjutkeun ya tos bade sajam satengah yeuh yeuh woi ngus tunggu sajam setengah rek 2 jam ya teh ngalemur ngalemur geningan ah kade ya pak camat ya pak kade pak camat da MOU na gengan sajam biasana oge lamun sajam terus aya dileuwihan disebut na teh ngalem kade kudu tanggung jawab bah pak camat kade da geus didoakeun ku abdi pak camat kitu maknya siap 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 tak gening kitu tos lah ngebahas alangkung jerok nadei mah abi percanten abi gaduh wargi gaduh guru di dia pajengan awan insyaallah kantun lewih ngorekan mutolaah dei kitab tugas namu samni mah arek ngarti jeng tengarti nu penting mah hadir daek ngaji bu sadayana urang bakal maut bakal nya bakal maut hek mama baheula masuk dina domkeun nya siap jang siap siap jang siap siap sok dina domkeun mama baheula siap-siap bang atau siap jang gening maut ngadodoh Yeah.
Alhamdulillah. Tak itu panginten ti abdi sadayana amanat entong jauh di ajeng tekenging tebih sadayana program ajengan Ustadz Ulama ti Kiai sadayana program keagamaan kebangsaan kemanusiaan rojong entong kaluar ti NU naon sababna aya nabi ngadawuh nya ummati la tajtami'u ala dolalin. Umat kami lamun kumpul ngariung nyen organisasi nyen pungkumpulan naon wae maranehanana teu hayang dina kasesatan. Aya organisasi anu kabehanana teh hayang bener mung sesat saur Kanjeng Nabi. Tapi saur Kanjeng Nabi idza ra'aitum ikhtilafan, tapi lamun aranjeun kabeh ningali aya ikhtilaf, aya perbedaan. Perbedaan dina furu'nya, komo perbedaan dina akidah, dina usuluddin. Kade fa'alaikum bisawadil adom. Wajib keur aranjeun kabeh kudu ningali, kudu ngilu, kudu cicing dina gelombang, dina organisasi, dina kelompok, dina golongan anu mayorit. Bisawadil adom, wajib anu gede. Sok survei membuktikan NU pangboboraah di Indonesia, bahkan di dunia organisasi nupang badag-badagna. Tong kaluar ti NU. Siap. Siapa kita? NU jawab itu. Siapa kita? NU. Urang tarik. Siapa kita? NU. Siapa kita? NU. Gitu dong. Nah, ini pada PKP NU ta. Ye pina ijajah ti PBNU. Nya satacan abdi lungsur bade nepangkeun. Taca nepangkeun hapunten ka sadayana abdi teh lakomna di masyarakat di dunia maya di YouTube teh Ustaz Akew. Ustaz Akew makana pilari di dinya nya Ustaz Akew bakal keluar. Ya. Channel YouTube-na jangan lupa like dan subrek ya. Eta teh lakom aya singkatan. A-na ajakan, ka-na kepada, e-na eling. We-na naon waras. Jadi ngararaja urang sasarengan supaya eling ejeng war ejeng waras. Nami aslina saha? Nami aslina mah Dede Suryana Kawangi Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Asli ti Garut abdi. Asli ti Garut. Alhamdulillah jiga dodol. Kitu. Hayang dodol mah. Ah buka we kolor si abahnya jadi aya dodol gitu. Naon eta jeung suraseuri? Tos. Nepangkeun sadayana di dieu bilih aya nu ti Garut kalerasan abdi ti Garut. Nya, kalerasan abdi Dede Suryana anu panjang tadi bin Haji Qosim bin Haji Wijaya bin Haji Sarbini bin Haji Nyot bin Haji Umar naon? Nya da nyot atu kolot baheula mangaranna teh. Bin Haji Umar, bin Eyang Jauhari, bin Eyang Pajri, bin Mama Salingih, bin Abu Fatimah, Cibiuk, bin Eyang Wali Jafar Sidik Haruman, bin Abah Mas'ud, bin Asawi Guna, bin Wirabangsa, bin Sutabangsa, bin Prabu Cakrawati, bin Adipati Limanjaya Kusumah Pasir Astana, Sunan Cipancar, bin Eyang Prabu Siliwangi, kia-kia oge pajajaran. Siliwangi. Gitu tak? Makana bisi anu hoyong ka abdi, sok ngacung buru ka dieu. Tak itu weh heula. Ngan ngadongeng heula. Yes ngadongeng heula. Eyang Wali Jafar Sidik teh ramana Mbah Mas'ud dinikahkeun sareng urang kalihna Eyang Abdul Jabbar. Eyang Abdul Jabbar teh muridna Syekh Faqih anu aya ti Samarang. Syekh Faqih teh Bu muridna Eyang Tanjung Singuru. Samarang. Eyang Tanjung Singuru teh muridna Mama Badrulantre, Mama Badrujaman. Mama Badrujaman Balelantre teh putuna Syekh Sarif Hidayatullah. Kitu tah. Makana baheula pusat kaelmuan nu aya di Jawa Barat di Garut. Da jaman baheula mah Bandung masih keneh geledegan. Masih situ. Kitu tah. Nah makana di dia seueur ajengan urang Garut seueur. Alhamdulillah. Ngan tong kade ya, tong kaget lamun di dia aya urang Garut tapi teu jadi ajengan pasti pagawéna teh gapreh. Aya di dia tukang gapreh aya? Alhamdulillah. Berarti masyarakat di dia lamun aya kene tukang gapreh aman. Aman. Kusabab lamun aya bangsat aya maling arek ngaliwat modal. Wah, balik deui. Aing cenah bakal dipodaran cenah.
arek ngalewat terancepan paet. Balik do itu jadi. Ku sabab aya anu gap. Makana nu gap lain bapak-bapak lanjut. Kitu lah. Lanjutkeun. Ha? Ngan hampura keur anu tukang gap leh mah tara panjang umur. Ku sabab ku babaturanna oge sok didoakeun mod. Modar. Modar. Eta malah genep mod. Ah, siap. Pencit cenah ka pencit paeh deui nya modar deui. Makanan sok gararapeh di dieu urang doakeun sing engal-engal mo. Mohon ampun. Eta tong pega ka tukang gap leh ngadoakeun modar. Itu buat caro ge asup gapleh tara piwarang gapleh kin ye yeah. Itu dan naon di imah oge okay. Karena nyonya oh susu geus lalepet maning keneh gap gapleh meh tereh mo mohon ampunan eta ku aya modar deui si emak. Urang ngadoa lah. Angkat tangan sadayana. Pamugi ieu wilayah diamankeun ku Allah. Amin. Pamugi santri-santri anu aya di dieu tinu alit dugikeun ka ageung, dibarokahkeun elmuna. Amin. Oke, ajenganana ulama anu aya di wilayah ieu ku Allah dipanjangkeun yuswa kana langkung-langkung berkah. Amin. Ayeuna kaleresan akhir zaman, bu akhir zaman teh sur Kanjeng Nabi bakal loba gempa, bakal loba gunung anu bitu ti ditu ti dieu. Tah lamun tolak bala entong kieu kudu kieu lamun tolak bala. Sok tolak balak kieu sadayana. Pamugi di wilayah ieu sing dijauhkeun tina perkara anu matak ngamadaratkeun pergaluan bebas sing jararauh ka ditu. Barudak tina anu salah ikut organisasi ieu adalah anu teu pararubuh sing dijauhkeun ka sabrang ka Palembang. Amin. Atuh wilayah ieu sing dijauhkeun tina petaka musibah gempa dan lain-lain. Disalametkeun atuh ibu caroge-caroge nya sing langkung soleh nya, sing jangkung atuh keur salaki mah. Sing tong nyararandung ya, kitu nya. Sing jangkung asadayana can katingali. Ya. Dadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq hadadallahu wa iyyakum ajmain wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.